bala amat nya. Ih, boga deh. Ih, penting-penting mah teu meunang nyapuan cek jelema kolot zaman kerima cenah. Kemana ya Irfan ya? Tagih kuing. Duit goceng doang ge kuat dicokot keneh bae. Neng ge butuh jeung meuli rokok. Wah ilah. Sasi ngawean bae, ganggu bae bantingkeun kuing setan. Ih, Keur kamari aing hees ku saya nu ngajejeknya beuteung aing. Sahanya? Konyol amat tuh budak. Tah babatok neta. Woi, Pan. Mana duit aing? Duit aing. Duit naon? Orang aing mah nyokot baju doang. Cenah jeung aing dihakan keneh bae ku sia. Teu ngarti aing mah. Boka dieu, boka aing ye. Anjing aing keur parusing ge. Bangsat. Bungkas ya, ayang deui sia. Ah, Hayang. ih, kan sia mah konyol. Geus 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 nyeri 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 jasa mah. Aing tas dahar pan goblok malah tinju. Makana sia ulah ngelawan jeung aing mah. Ih, dago sia. Setan leutik-leutik ge injak. Ih, kon sia nyebut aing setan. Nah, gitu doang. Ah, kecil. Huh. Tinggal jasa tuh budak. Ah, ya. Nanya dalam hati punya istri dua nu hiji ngajuru aya keneh hiji deui asik. Nah nempang bae lah daripada mah motor becek kudu ngumbah aing kudu ngumbah aing becek mah. Ah tadi bae ulin. Aduh, kemana dinya? Pokoknya mah aing rek nyampe tangan bae tah nu nincak beuteung aing. Nyampe ti kayuna nyeri bae ieu. Ih, rere amat sih yuk. Kemana budaknya? Banyak tas taraweh, rere kieu. Yang kepikiran kemari. Ngageleng naon nya? Gede jasa. Mun orai. Medil ka aing, tapi laun jelema, masa jelema hese jalan. Tapi empuk lah, empuk jasa eta. Kos beuteung jelema. Lumayan aing jeung nyambel. Kajen aing mah sahur ge jeung jeung daun ieu hui doang ge. Lumayan. Ah, bener-bener ieu mah lembur. Kemarin bawa nih budak. Aduh, lapar aing. Wah, aja ambu yo, resak jasa deui. Usahanya. Lawe ah, bulan puasa ieu, ganjaran kana paling jambu mah. Mantap. Geus aing juga ya. Aman bener nya, kuman aing tadi jagaan ge. Kamari ge aman. Man aing babatok Irfan doang tah, meres aing. Nah, lumayan. Sok aing itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mang, Naon deui sih, naon deui? saya kita ke mana? Ulin lah. Oh, ulin. Mang, baju sia kajualna 2.000 doang. 2.000 doang Irfan. Aing ngahutang ge 155.500 ti teh mancung Irfan, kunyon dijual 2.000, dijual 2.000. Ah, bodo amat lah. Dia 3.000 di. Beungeut sia, aing geus teu boga duit yo. Aing yang kanan jambu ieu, nang ti ditu tuh. Geraya anjang beli obat ye buat aing nyeri jasa ye. Keur kamari anu ngajejek. Waduh, berarti nyana meureun nu katincak ku aing. Emang di mana sia katincakna? Tuh di situ tuh, di harapan imah, imah saha bo. Waduh, ulah sampai kanyaman ya. Engke bae pan. Aing can boga duit nya, engke tibang 3.000 deui ieu. Aing ngojek heula nya. Ih, ngojek di mana sia? Sia kan dina ge leumpang temu motor. Ih, heuh nya. Oh, aing poho pan. Eh. Kaing ngijim heula ke budaknya. Saya duguan di dieu nya ulah kemana nya. Bung aing. Teu puguh-puguh aing tah mawa kadebong cau. Saha anu ngomong kedebong cau? Aing ngomongnya sia tah nyeunan jamban isukan daek bung. Ya, segala bayaranna gede. Aing geus teu percaya ka sia. Bayaran mah geus pasti gede komeng. Daek bung. Eh, ngadenge-denge aya borongan nyieun jamban. Buset dah ieu ceuli goblok. Heh, aing ti tadi ngomongkeun eta ti tadi ge sia ngomong ka kadebong ka bayaran heula. Sia aing ngajakan heula tadi sia daik embung. Buset, kira-kira lo. Ih, nyieun jamban pan emang teu capek masa bayaranna 1000. Eh, lo tukang ayeuna geus 200. Saha anu ngomong 1000? Eh. Aing nanya siap tuh, yo bayaran mah. Wah, beranya. Korupsi bae ieu. Bayaran mah ieu 50.000. Ieu 5 0. Oh, 100 jamban. Buset. Ieu 5 goblok tah. Ieu 5. 5. 5 jamban. 5 jamban di 5 jamban berarti 5 tai atuh. Katai-tai itu. Otak si mah geus sepeleng, si mah geus sepeleng terus budeg terus geus acak-acakan teh aku masih. Eh, eta bagus lo. Otak si sepeleng bagus ti mana sih ai aing mah. Kumahnya ieu ngajelaskeun aing buset dah ya Allah ya Robi. Heh. Make HP bae lah ku aing lah. Isukan jam 3 ieu. Tah. Oh, ti tadi atuh lo ngomong, ulah berbelit-belit sia. Daek aing. Belit naon sih? Ceuli setan nu pabeulit teh tadi ceuli nu pabeulit. Ngomong-ngomong, aya cewena eueuh? Cewek, cewek. Engke sia sakalian nyieun jamban ku sia ieu gero-gerokeun awewe tah ngising di dinya. Oh, Oh. gitu. Oke, oke. Ya kan sia. Berarti orang 2% 2%. Naon na? Naon? Duitna. Awewe na aing tadi ngomong awewe na pan. Duit. Aing ngomong awewe na anjing. Oh, duitan. Ah, embung aing. Si tolol Ya, geus lah. Kunaon sia? Keur metikan ieu. Emang usaha eta? Podo petik-petik bae sia. Semua di dunia ini punya Allah. Em. Atuh aing aing ge ngarti mah boga Allah. Tapi kan dia anu belakang jelema. Saha teh kudu izin kana bogana. Tadi aing geus menta, tapi cek dia mana? Ah ah ah. Bener sih. Oh, beneran. Mang, mang, aing itu ka, Mang. Goblok sia. Henteu, Bang, henteu. Tah, Bang, maling. Eh, tawon aja. Eh, di ka mana di si bangsat? Bobo aing ditipu deui ye ku nyana. Goblok sia. Awas ya. Eh, Woi, pemuja setan. Ih, pan sia nyebut aing pemuja setan kana bae sia. Geus dibere duit ke ku aing. Kunaon sia teu senang aing nyebut kitu? Henteu aing teu senang. Ulah sok nyen fitnah sia. Setinya ho, iya aing keur gede adat ya. Dipaehan ku aing sia di dieu. Kesorangan doang ge. Bojog. Emang cek sia aing teu boga adat. Ih, sia. Aing teu boga Sia, adat. Aing boga. Goblok sia gandeng bae. Daek lu. Laga doang kos tai. Woi, woi. Tadi sia kali yuk. Cek naon sih, Pan? Tadi yuk. Sia ngojek karena tuh tadi. Ojek karera. Ih, henteu Pan, aing teu nyeung. Bohong, buta sia. Bener Pan, emang aing teu nyeung. Kumaha tuh, Pan? Ah, sia nggak bohong sia. Beneran, jika sia calanggap ge, Pan. Calanggap ge. Ah. Bangsat sia toy. Eh, toy. Ah. Bangsat sia. Belah mana sih lawangna? Cekek bae ku ieu kenapa paeh? Ngomong jeung komeng kitu tapi aing neangan jelema eueuh deui. Dek naon itu budak? Maling kos ieu budak. Hehehe. Maling saya. Naon lain. Maling Ulah embe gandeng sia. tanya Ayo. bukan Ayo sia. Eh, enggak tuh. Geus kira maling si loba. Setan sih ganggu bae. Kemana ya? قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. Untung teu ka Uber aing. Amun ka Uber mah lenyap aing punyana. Woi, kene ge. Sia ngojek karena tuh. Oh, aing menang borongan nyieun jamban. Aduh, puhu aing. Nyan mah conge. Oh, 5 jamban. Ojek karera aing mah ngomong ge, ke jamban-jamban. Oh, sendek ilu mantuan. Oh, isukan sia ngala awi andongnya, angkut ku sia kabeh. Bangun senengun amat. Pusing aing. Ayo. Sia. Jadah dongan. Sial sia. Woi, ulah penting-penting ngalana. Aing nitah ge isukan. Buset, semangat bener. Bagus lah. Mau loreng lah daripada ka tim Irfan deui. Ah, mau loreng dia. Ih, ubeti kotok atuh. Ah. Nambah we lah. Ah, seger. Ah. Mantep bener. Ah. Ai, kemana nyumpet nasi tak budak? Ingat, ih di tangan hese bae. Woi, Tong, saya nyang ojek karera tuh. Wow, genteng kau ojek karera. Eh, jelas ya. Ih, saya itu. Ah, samperkeun bae nya. Tanya. Woi, nyang ojek karera tuh. Eh, ayo monyet kakan duku.